Pamajikan salabah keur ngiram nyadiakeun katuangan eta salabah meureun pesan pamajikan malum keur ngiram ininya dipangmeulikeun diteunna meja sabat salat indungna ngopi dituang eta dituang kolu moe teh salabah ma hampunten sanes keur emak bayangkeun ku ibu keur barang dahar budak ngomong sanes keur emak kumaha tah runtag hatena deuk diteleg jadi penyakit diongkekeun jadi rujit nu akhirna diteleg kalayan penuh dengan kakapaksaan tapi hate asup kena jero beuteung hate mah ngomong Gusti ieu anak bener ya nah dua tilu Pak dosana salabah anterkeun salabah emak kaya lemur emak bisi maneh jengkel ku emak bisi pamajikan maneh ripuh ku emak bisi ieu mah ngarasa kajajah ku emak anterkeun kumaha ngomongna abdi bade ngajaga bojo abdi jadi anterkeun tak kolot pan teh kalakuan urang kolot boga pangabutuh tara dianteur-anteur mun ka kabogoh anjir jiga nu hareueuh jelema teh lieur saha eta urang kabogoh ngawe ama urang main yuk wah jug langsung kajian kerjangar jug cager tapi coba panalika inu ngajak ke pasar urang keur cager ge api-api riripuhan mahampura rada aplu sok sareng ojeg pernah teu bapak seperti gitu ngabohongan karena diri sorangan surga ditutup ku Allah neraka dibuka pirakana dosa ngabohong ka kolot nyebutkeun nyeri sirah bari henteu eta teh kalakuan urang-urang mang sadar tuh Pak bener tuh Bu neng mangumbah wadahkeun mah hampurah nyeri sampean bari henteu teh nah anjir diajak ajujing nu nyeri cokor eta jadi nyeri eta teh dijadikan alasan supaya kolot teu barang titah bener surga ditutup neraka dibongkar jeung dibukakeun lain sakadar neraka akhirat neraka dunia bakal terjadi hirup heureut pakeun sunsat bahan kahandap henteu akaran kaluhur henteu sirungan boga usaha tani ukur daki dagang ukur boga hutang neraka dunia bongan kolot teu ridho ngadoakeun anak penuh dengan kemajuan miskin wae sombong komo beunghar ka kolot bisa-bisa miceun asupnya kana hatenya ngagebegnya sarareanya minimal atuh ceramah teh bisa-bisa ngagebeg wangsul teh diingat kanu geus eueuh bener ieu teh lamun kukuring teh diheureuikeun ieu ceramah ngunyurucud teh cipanon ibu teh bisa teu percaya nah da bener atuh bahasana ge kolot namun geus eueuh urang hayang tepung jeung kolot hayang mencetan kolot hayang meluk kolot hayang ngagoler dina lahunan kolot deuk ngagoler di mana sadegeun kolot teh geus eueuh baheula mah urang ngagoler dina lahunan kolot diusapan geuning mastaka nyai sing gede milik ujang sing gede milik ayeuna geus eueuh moal aya nu ngadoakeun sarupa kitu matak sono kanu geus eueuh serius bener ya matak cekuring mah ibadah nu panggedena lain tahajud lain duha lain maca Quran lain ka masjid lekat lain maca sholawat ibadah nu panggeden dijamin ku Allah alus laku lampah kanu jadi kolot sabab tahajud mineng duha mineng sholawat dibaca pengajian mineng goreng ka kolot hampura Pak surga ditutup neraka dibikeun matak tong asa jago pedah urang geus salat ulang ngerasa jago pedah urang geus tahajud lamun kolot nyeri hate salabah ge kitu akhirna surga ditutup neraka dibukakeun lamun kolot geus nyebutkeun kuring moal ngahampura kana jadi anak mangsa bodoh cirina kolot geus jengkel-jengkel teuing bener ieu lamun budak baong geun gitu antep gede geus sok aya bahasa kolot kitu tah eta teh doa matak nu akhirna deuk ngadoa bebeakan eta budak kajen jadi ustad bolongkotan shalawat tiba ngadoa habanna moal diijabah bongan urang teu menta hampura heula kana jadi kolot matak menta doa mah teu kudu ka batur ka kolot tadi ge emak doakeun abdi jang sing salamet ku emak didoakeun sing hasil hasil da doa kolot tukang son mengecentul tadi teu menta heula doa ka kolot teu hasil matakna ceuk urang ge menta doa teh ka kolot ya atuh dibere karunya ya asli ya kerokok lumayan magnum 2 bungkuseun kira-kira kurang toele lah nu hajat ya tah matakna menta heula doa ka kolotnya ieu gawe teh urang mah da sok kitu ka kolot situ mah hapunten nya abdi rek naon doakeun abdi rek ka mana rek ka anu cenah ditangkepnya ku kolot teh sing hasil alhamdulillah wawuh ka Allah ku ibadah wawuh ka nabi ku akhlak wawuh ka indung bapa ku jasa jadi sing eling nu tilu perkara sakinah mawaddah warahmah bakal terjadi. Astagfirullahaladzim naik jam 8 ada setengah 12 teh sadar geus 2 jam setengah
baralika itu lain alusnya eta ibadah makanya ya kagok atuh bisa usah setengah jam deui aya dina salat ibu ya kagok teh kagok cenah salat subuh 2 rakaat eudeuh sakalian we cenah jeung qobla eueuh anjir jelema nu kitu nah ari nu kieu pedah rame urang kagok embung tapi kahartos ibu lamun kuring nanya ibu kahartos ibu teh kahartos kakara abdi rek ngeusan cirina eta ceramah alus matak ibu ngajawab kahartos ibu untuk ngarah panjang kumalawan jawaban henteu ngarah kudu ngeusan sakitu wae teu kahartieun komo dituluykeun ka lieur-lieur anjir sakitu nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jebar siampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampur anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.